Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberah mana. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta naon prawargi sadaya. Iya maya para mitra kana judul nempika kahilap-hilap. Para mitra judulna teh nyata duriat kabawa ajal. Duriat kabawa ajal ieu karangan Koswara. Ayeuna teh nincak bagian ka-8. Kaum dangu, nyaksian kaayaan bahdira harita para wargi sadaya. Ngabandungan sing sakur omonganana ngajadikeun hiji kabungah nutaya babandinganana keur amu emeh. Nutadina ngarasa wega, nutadina ngarasa salempang teh para wargi, ayeuna mah geuning karaos. Ku amu emeh teh musnah taya sesana nyakituleuy sukma kabungah jeung kabagjaan leuwih-leuwih ti indungna. Kabungah manena estu hese pikeun digambarkeun ku carita. Bagja taya hingana bungah taya papadana geus kasawang ku sukma. Yen dirina bakal ngalaksana ngahiji rumah tangga jeung Neng Yanti. Geus kasawang ku sukma hirup lagi rabi kasih kacai jadi saleuwi kadarat jadi saloga. Bari silih pika cinta. Bari aya dina karidoan ti indung bapa matak pantes. Mun kiwari kaayaan sukma gawenangan renya-renyu bari saranga serengi. Dina sajeroni ngabandungan omongan tinu jadi bapana. Aina mah percanten nyabahnya kana carosan abdi. Puguh teh sulaya deuleu. Teu nyalahan hidup milih Neng Yanti, sajabat Neng Yanti geulis jeung bogohna keur kahiji. Oge kolotna sakitu bageurna di sakitu ramah tamahna. Jadi lamaran urang teh ditarimanya. Puguh we malah leuwih ti kitu. Memeh kami nerangkeun oge pokna teh juragan ulah teh kieu. Abah teh ka dieu bade neraskeun hubungan barudak pangindenya. Ceuk abah teh sumuhun manawi pun anak tiasa ditampi. Da geuning kabuktosanna mah antawis pun anak sareng tuang putra teh pohara dalitna. Kitu ceuk abah teh amuna. Alus ta omongan abahna teh kumaha saur juragan ulah kali ibu Mimi. Kumaha cenah bah? Puguh we ditarima mah. Da nya kitu atuh. Hak cenah ceuk anjeunna teh ditampi. Tos dikapungkur diantos ka sumpingan apa sareng jeung suma ka dieu cenah kitu. Cepat mencep ka abdinya bah. Anjeuh, meningan hehe tadi sebut mencep. Ku nu beunghar, saterusna kumaha abahna?
bener-bener ngerasa penasaran para mitra Ambu Emeh harita. Karena anu diomongkeun harita ku Bahdira, manehna teu sadar mun sabenerna Bahdira teh nyarita sulaya jeung kanyataan. Harita mah para mitra sadaya toja inyah jeung kaayaan, bedana teh 180 derajat. Hal ieu demi nyenangkeun jeung nyugemakeun hate nu jadi anak. Ngadengi omongan ti pamajikan harita dina tungtung hate Bahdira ngarasa nyeri pohara. Nyelekit ngajeletit, lir dicocogan ku jarum ras inget kana kajadian nu karanapan ku manehna. Waktu tadi, basa aya di imah juragan dula. Ku Bahdira sakur omongan juragan dula, anu kasar garihal sakur kekecapan bumi. Nunyisia bari jeung ngusir-ngusir kadirina, nyacampah kadirina, nancep terus dia tungtung kalbu. Kekecapan lumatak nyeri teh, teu boleh nempel napel, lengket masket para mitra dina ceuli. Asa dedengingin, turhal eta teh siga nu moal poho najan nepi ka irah bae ge. Ceuk paribasa para mitra sadaya, bari jeung nangkarak nyangilah ngalerge, diruruban ku taneuh beureum moal nepi ka poho. Tapi najan kumaha keringetan Bahdira, asa can waktu na hal eta diterangkeun kanu jadi anak ayeuna. Numatak pok Bahdira ngomong kieu. Pok ngade mung hanya ka cek sukma menitaya ka dieu, yarep-arep teh taya sumpi. Padahal moal dinaon-naon keur hima abdi mah cenah bingah nu aya bagja nu nyata ningalipun anak hubungan sareng putra abah tak kitu. Ku bageur-bageurna, ku akur-akurna juragan dula teh. Harita basa abah rengse nerangkeun pamaksudan bari juragan dulanya tujuan. Ibu miminya luyuan malah cenah mangawinkeunna teh kudu sagancang-gancangna. Ngarah cerai salamet. Jebul Neng Yanti tuh. Neng Yanti mun didagdag deg deg nyujuhan atuh ka abah. Nanyakeun sagala ka abah kunaon teh sareng Kang Sukma. Kitu sur Neng Yanti teh. Neng Yanti itu nyawurkan tas di dia, bah? Tuh, nah tas di dia gitu, Neng Yanti, teh. Bahdira semu heran. Bisa nak kereta budak. Nggak bohong, nah, teh. Tentu nage maksudnya maha, deh, bisa. Bisi sepuh, nah, benuk. Padahal ada mua, malah mah bakal bingah, weh, nu ayak. Eta mah, Neng Yanti, bingah, naker, raraina, nu geli, sarang gumuleng. Asa tami geli, tamah gumuleng, herang mencerang. Barang anjeunna ngadangu kasauran sepuhna nu tos narima panglamar urang kitu. Leuwih marah mah di pamuluna Neng Yanti. Barang anjeunna ngadangu kasauran sepuhna bakal nikahkeun saengga-enggana asal cep sukmana sumping saengga-enggana. Reg heula Bahdira nyaritana eureun, make harita teh ngergot minum. Sape meureunan tas ngabuih we ngomong ret ka Sukma. Katempo Sukma bangun bungaheuna keur ret ka Ambu Emeh, nyakitu di Ambu Emeh marah mainaker. Sugema siga nu ngadengi omongan Bahdira. Bagja lantaran kacinta nu jadi anak ka Neng Yanti tetela. Di saluyuan ku juragan dulah rabuh garwan. Tekung silila pok Bahdira neruskeun omonganana deui. Leuwih daria leuwih nyanya. Kukituna Sukma. Isukan mah hidap kudu ka ditu tepungan juragan dulah. Itung-itung alalanya weh bari kumaha sikep aranyeunana engke ka hidep. Nah sarua sikepna teh jeung ka abah. Tapi da abah mah yakin pisan boh juragan ulah boh ibu mimi tangtu bakal atoheun dina kadatangan ku hidep. Amuna ceuk Bahdira saterusna ka Ambu Emeh. Kumaha abahna? Balon Ambu Emeh bari dagdag deg-deg hatena. Hapunten sadagdag deg-deg. Bari deg-degan hatena. Lain ari amuna boga kene sisi menan duit. Aya sapeser mana kitu? Bikeunnya kabeh kasih hujang isukan cina dipasikeun ka juragan ulah rawuh ibu mimi. Hitung-hitung panjang cangkeur Neng Yanti. Kabeneran anu ieu mah can dibikeunna. Bahdira nyokot duit tina saku nu teu kungsi dibikeun ka juragan ulah. Lantaran teu ditarima teh. Taye duit bawa ku hidap Sukma. Ku amutamahan isukan sangakeun ka juragan ulah. Keun we teu kudu loba pisan da ieu hitung-hitung panjang cang kitu. Nu loba na mah engke mun geus puguh waktuna kawinan. Yung amuna geura cokot heula leuwih na kitu. Koloyong Ambu Emeh asup ka jero imah.
Tekung silila geus ngurunyung deui bari mawa duit 20.000. Sok dibikin ka Sukma ku Sukma di tampanan. Bari ngadegdeg sagalanya kitu deui duit nu tibah dira. Nu 30.000 harita geus aya dina leungeun Sukma. Lumayan sakitu ge Sukma. Da gede mah eueuh tapi sigala juragan ulah ngamaklum. Kana kaayaan urang nu batan sakieu waluratna tak kitu. Yah, teu kitu deui da saur anjeunna ge. Ulah seur emutan cenah mah nu penting mah barudak salamet. Basa Abah mah manapa nerangkeun kaayaan urang pokna oge. Ulah seur emutan da sanes harta banda nu dibanang, sanes dunya barana nu dipamrih. Harta mah keuna ku beak, banda mah keuna ku beak. Nu penting asal antara Neng Yanti jeung Cep Sukma silih pika cinta, silih pika deudeu. Sim abdi mah doa anaker, satuju pisan. Barudak bisa ngahiji kitu tah Sukma. Ceuk sepuh Neng Yanti teh. Nu matak ulah ham-ham ulah salempang. Isukan mah junggeura ka bumi juragan ulah nya. Mangga Abah, tema Sukma barisannya nama hayang geura indit. Ayeuna keneh kababakan peundeuy. Hayang geura ngadenge ku ceulina pribadi. Hayang geura nyaksian ku panona pribadi. Kaayaan juragan ulah nu sabenerna. Tapi moal nya deui. Kudu irit ayeuna sedengkeun bapana kakara jebul tas ti ditu. Tungtung namah para wargi kahayang eta teh disidem heula dina tungtung hate. Leo Sukma ka jero kamar nuna duit pamere indung bapana. Geus kitu ngariung deui ditepas imah marengan indung bapana. Nepi ka sore Sukma ku indung bapana dipapatahan. Diwawadian supaya engke geus aya di imah juragan dula. Sing bisa ngajaga omongan, sing hormat tilawat kanu sejen. Najan kasebut kapimitohaeun bari geus doaeun, geus satujueun, geus sapuk tetep kudu hormat tilawat. Sahanteuna itu jalma beunghar, jalma kaya. Bisi lamun kacaletot omong kasalahan nyarita tea, saha nu nyaho juragan dula bakal kasijeung hate, bumimi bakal amekeun anu antukna moa-boa. Dina seuh-seuhanna mah teu nyatujuan pikeun ngarangkepkeun Neng Yanti ka diri Sukma. Kitu harita papatah Bahdira jeung Amu Emeh teh. Sukma para mitra saregepna keur ngabandungan sakur omongan ti kolotna. Sakabeh papatah ti indungna ku Sukma pohara katarimana. Sasat disimpen dina tungtung lalembutan. Ditungkus dina jero ati sadubari anu suci jeung wening. Sukma janji kanu jadi kolot jen isukan ti dituna nyaeta dihareupeun piwitohaeun bakal hormat tilawat. Teu kitu ge da manehna mah sadar naker. Yen juragan ulah jeung bumimi jalma hormateun jalma ajeuneun dirina. Poe isukna kocapkeun isuk-isuk keneh. Sukma geus sagedang dan ngahaja manehna make pakaian rada pantes. Baju jeung calana nu dipake kasebut nu arang langka dipake. Kitu we mun kaparengan manehna ka emangna di Bandung atawa nyaba ka kota kakara dipake. Geus heubeul baju jeung calana panjang nu ayeuna dipake teu dipake ku manehna. Ayeuna rek nepungan bebene hate, rek bumeuheus ka pimitohaeun kakara dipake. Bareto tilu bulan ka tukang manehna boga pakaian eta. Basa kabeneran dirina boga duit rada gede. Ladang mantua nemok di aki omo tatanggana nu harita nyieun imah gedong. Duit pangaji 55.000 ku Sukma geus diasupkeun kana pesak. Terus pamitan ka Bahdira jeung ka Amu Emeh. Pok deui banehna, Bahdira jeung Amu Emeh ngawawadian kana jadi anak, babakuna mah bisi salah ucap, bisi salah tincak, bisi ngerakeun nu jadi kolot. Bragram yang Sukma, kade di ditu nya ulah nyarita asal disada, ulah ngomong janji pok. Kudu dipikir dibudak balik dibeuweung diutakeun. Mikir tilu kali samemeh ngaluarkeun omongan sakecap oge. Kade Sukma. Kartos bah, mangatuh Sukma wadai tumut kena kasauran Abah. Nya syukur, syukur. Sujing diluakin ku Abah. Bahdira unggut-unggutan, ebre harita para mitra. Aparoman Bahdira bangun anu sugema ka kaayaan Sukma. Ningali kana kaayaan Sukma. Najatnya ditungtung hate pinuh ku kamelang jeung ka salempang. Sok sieun jadi anak ngalaman nasib cara nu kaalaman ku diri manehna kamari. Tapi manehna yakin nu jadi anak bakal bisa nyang hareupan. Mun téh mah kasedih nu kapangih tunggara nu pumiba ka alaman. Asa dosa sanyana Bahdira geus ngabohong kadu jadi anak.
Tapi da asa mending keneh kitu. Sabab mun terus terang bisi majarkeun ngabobodo, bisi majarkeun ngabohong, bisi majarkeun teung teuingeun, nu matak Bahdira gilig manehna ngabohong kanu jadi anak. Naso heula para wargi sadaya ngaso-ngaso. Sadaya memang kaayaan harita matak nugemakeun pikeun sukma ngan ieu teh akibat tina ngabohongna ngajadi bapa nu katelah Bahdira. Ai Bahdira kapaksa manehna ngabohong sakumaha nu kagamar nyaeta supaya manehanana ulah disebutkeun teung teuingeun kitu. Bisi manjar ngabohong teu ditarima. Kek sukma mau nyata geus hasil pamaksudan urang tereh-tereh we ngawinkeun hidep teh tur mun di widian ku sepuna mah nganti diajak ka dieu nya. Mangga, mangga mah. Manawi kersaeun, manawi deh sepuna widian. Tapi raku teu ngawidian, apana ceuk abah hidep ge sakitu hade hatena sepuna nganti teh. Rek ambu emeh ka Bahdira. Bener kitu lain abahna? Oh, da kami mah teu ngabohong. Jiga atuh sukma geura miang ka ditu geus beurang. Bangga tuh bah, sukma harita keneh jerut kaburuan ga gedi gelempang kakalerkeun. Ningalkeun imah lumampah bari hatena pinuh ku harepan endah harepan kabagjaan. Bahdira jeung ambu emeh ngajanteng duaan hareupeun tepas. Nempokeun nu jadi anak nu keur lumampah kakalerkeun satungtung katempo maku maranehanana. Manehna duaan harita teu ingkah di tempat nanangtung. Ngan basa waruga sukma geus teu temong deui puguh leumpangna geus jauh. Cat eta aki-aki jeung nini-nini teh hanyat ka tepas. Gugek dariuk si dengdang dina bibir tepas.
Poi ia pengen mengandung sajarah sigana keur Bahdira jeung Ambu Eme. Lantaran manehanana geus gilig bakal ngawinkeun jadi anak Kaneng Yanti. Nganya kitu mun Ambu Eme pinuku harepan kaenahan, harepan kabagjaan sabalikna Bahdira. Lantaran harepan Bahdira mah kosong melompong, harepan nu pinuku kana langsaan puguh geus nyaho, kana kaayaan nu sanyatana, kaayaan anu sabenerna. Tuna kaayaan Ambu Eme jeung Bahdira nu masih kene araya di tepas imah sanggeus bieu ditinggalkeun ku Sukma. Kacaturkeun Sukma keur lumampah leumpang sorangan. Bari dina hatena pinuh kulamunan endah harepan kasugemaan nu bari sakaranapan. Tapi sanggeus lumampah pohara jauhna, bet ngadak-ngadak hatena ting serebet teu puguh rasa. Jajantung bet ngadak-ngadak ratung tutungulan, bet ngadak-ngadak ting sareblak pangrasa. Jeung hatena pohara nyongsrongna, ingetanna pohara rosana manteng Kaneng Yanti nu kiwari ku dirina rek ditepung. Numatak eta sababna sajeroning leumpang dina hatena Sukma ngagerentes kieu. Heran aingnya. Ieu hate beting sareblak ieu. Jajantung ngaguruh, be. Hate bet inget bae ka Ning Yanti, kasawang ku panon batin aing. Ning Yanti siga keur aya dina katunggaraan. Siga nu keur aya dina batinana langsa hate. Dina keur aya kasedih batin. Bua-bua bapa aing ngabohong. Bua-bua kenyataan nu sabenerna mah papalingpang. Ning Yanti aina keur tunggara keur ditapuk ku kabingung. Sanunya ho sanyata mah juragan ulah jeung Bumimi teu satujueun boga minantu ka diri aing. Tapi moal nya Abah ngabohong deui. Saingat aing kolot aing tara ngabohong. Tara nyarita nu sulaya jeung kanyataan. Bagja bener-bener keur aing mun laksana kawin ka Ning Yanti. Tapi bakal kiamat nyanya deh. Muntia makanya taneng Yanti tilaksana ngaji jeng diri aing. Yanti. Panutan akang. Akang bakal nepungan kadiri hidap gelis. Gera bagiakin ku imut anu kareut. Gera sampakin ku budi anu kabagjaan. Ku budi anu pinuh ku kabagjaan bagi. Kelenyu Sukma imut sorangan hadena para mitra. Hari talempang keur dinusuwung cacakan mun palebah di pelemuran mah komo mun parang tepung jeung anu leumpang ka kidulkeun boa matak disangka kurang saeunan pedah jura seuri sorangan juragan juragan dula oge Ibu Mimi sepuh abdi ieu abdi pun Sukma sejang adeus dangat ieu sejana pangan ka juragan tapi nu bieu mah umat imut sakolepat jadi roba. Harita para mitra budina Sukma jadi bangun anu sedih. Pang-pang nak itu sabab ngalamun anu kamalinaan nyawang sieun kapeurih nu bari sakapang. Bener-bener nalangsa keur diri aing. Mun téa mah kasalempang aing jadi kenyataan. Sok sieun kolot aing. Sok sieun kolot Neng Yanti. Dina narima aing beda jeung dina waktu narima bapa aing. Sinekna sajeroning lumampah hate Sukma teh dirobeda ku rupa-rupa lamunan nutacan karuhan nutacan pasti naha kumaha kajadian nu baris kanyataan engke mun seug dirina geus anyog kalayan tepung jeung juragan dula kali Ibu Mimi oge jeung Neng Yanti ngaso heula para mitra ngaso ngaso. Thank you.
sadaya, ari rek ditepungan anak harita masih keneh ngeremaneh di jero kamar. Di kamari ti samulang na Bahdira tug nepi ka poe ieu najan kaayan geus beurang. Neng Yanti teu kaluar-luar ti jero kamar pamatuhanana. Manehna ceurik terus-terusan bari sakadar guguling nu digugulung jadi batur pikeun dirina namplokeun ka tunggara. Batina jumerit maratan langit ngoceak maratan jagat. Sasamat kanu maha kawasa muntang tulung kanu agung nedadi jait tina karung sing ati. Tina samaga hahate. Atu para mitra basa ti heula manehna dipaksa kudu kawin kacep buldan pohara nyerina. Tapi leuwih nyeri jeung tugeunah di lantaran dina poe kamari manehna nyaksian. Pimitohaeunana nepi ka diusir kudu jadi bapa. Panglamar Bahdira teu ditarima. Nu nyata malah di sisia. Dicarekan beak bersih lir ka jalma nu baramaen bae. Hal eta pisan nu matak Neng Yanti kajin ngeremane sorangan di jero kamar. Bari poho kana dahar kana nginum. Malahan kana sarege nepi ka poho kulantaran teu bisa sare. Sedengkeun juragan Dulah kalah tamah-tamah keuheul jeung ambek nyaksian ka aya nu jadi anak. Mung dahar-dahar acan, mung enung mung kaluar ti kamar. Nu nyata juragan Dulah jadi amek-amekan murang mari. Sagala ditajong, sagala ditonyok, sagala upa-upa parabotan dibantingkeun tug lapur. Nepiring nepi ka pareupeus, gelas nepi ka pru prepeupeus. Tecukup ku kitu lantaran kakeuheul geus naek kana sirah. Nepi ka omong-omonganana sabulang bentor. Juragan Dulah kukulutus bari ngedalkeun kekecapan nu kasar gariha. Matak sareukseuk pikeun anu ngadengikeunana. Di pihak sejen Bu Mimi pohara watirinana nyaksian nu jadi anak terepeh-repeh ceurikna. Bari mung dahar mung nginum, pagawean ngerem bae maneh di jero kamar. Najan kamari manehna ider-ideran ngabang berangkeun ka pusing. Balikna oge dina kaayan geus pohara peutingna. Dina datangna teu burung milu ceurik. Ku eta pisanna Bu Mimi pok deui nyarita ka juragan Dulah supaya kahayangna Neng Yanti teh digugu. Bu Mimi aina sadar yen duriat mah teu bisa dipaksa-paksa, teu bisa diulah-ulah. Tapi juragan Dulah para mitra keukeuh dina pamadegan malah macena pokna. Kajen teuing ulah diurus. Kudu diwarah boga anak basangka teu nurut ka kolot. Ari Neng Yanti sajeroning ceurik kanyenyerian hatena mah teureureuh sasamat ka Sukma. Kang Sukma, panutan Yanti lahir batin. Engga geura sumping atuh Kang geura jahit diri abdi. Tina leuwih kasedih sagara katunggaraan, Kang. Juragan Dulah para wargi sadaya. Api-api teu ngadenge sigana teh sumegruk Neng Yanti ceurik. Harita Neng Yanti jongjon juragan Dulah mah ngelepus udud. Kaayaan tenangna keur bangun teu kapangruhan ku aya nu jadi anak gading diut ceurik kanyenyerian. Diuk tumanina ngararasakeun nikmatna roko nu keur diudud. Saeutik oge eueuh ka rasa karunya, teu ngarasa watir ku aya Neng Yanti ngaremaneh ti kamari keneh. Cag para mitra. Duh punten. Tug cacap nepi ka wira ka kiwari, wanci geus beurang Neng Yanti teu kaluar-luar acan ti jero kamar. Nyaksian nu jadi salaki bangun nu tenangna keur bangun nu teu karunya kanu jadi anak. Ngadatangkeun rasa keuheul pikeun Bu Mimi. Najan kumaha keur dirina atuh danyaah kanu jadi anak komo ieu boga anak awewe ngan hiji-hijina. Estu nunga teu tega, najan kumaha oge ngadenge nu jadi anak ngadingdiu. Ceurik karunya wireh nu jadi anak ngerem di jero kamar. Bari teu dahar teu nginum teu mani-mani acan eta sabalna. Pok Bu Mimi nyarita ka juragan Dulah. Nyobaan pikeun mangaruhan nu jadi salaki sugan jeung sugan ayeuna mah aya tapakna. Mi tenang kitu ari apana? Teu kadangu si Nyai ceurik ngawangingi. Teu karunya ku ayeuna si Nyai ngerem wae di jero kamarna. Teu watir anak urang ngan saurang teh. Heuh anak ngan sasiki-sikina nyiksa awak teu dahar teu nginum sapoe jeput. Malah sapoe sapeuting lain sapoe jeput. Ngomong kitu Bu Mimi bari neuteup seukeut kana jadi salaki. Adina ucap-ucapan bangun anu nganahanaha. Lah, nah bet loba teuing ngomong bari ge ibuna. Oke loba teuing tatanya, kami mah rek teu tenang kumaha. Daya di imah sorangan perkara si Nyai ceurikeun wae da ku biwirna atuh. Capieun ge meureun eureun ke.
Ti jempe lah barino ge. Sanginahna naker dina ngawalona harita juragan dula. Nama-nama keheul keur bumi. Itu-itu meni raos nya nyarios teh nya ka ieu nya. Kitu betengangga tengaragap angan batur geuningan. Sigana teh kajian teuing meureun aya nya nu jadi anak kacil ka gere kumaha oge. Ya ibuna, bapa lain teh nya, lain teh karunya kanu jadi anak, da anak bapa. Hayang ibu apaan? Oh bener. Tapi bohongan manehna mah karep sorangan. Bohongan teh nurut ka kolot. Nami kudu dipikiran teh ngatur rek kitu rek ieu mangsa bodo. Bohongan teh ngagugu ka kolot. Jadi ancap we geus teu kudu loba pikiran bari oge lah. Capeun ge eureun ceurikna tuna ha. Laparin hayang dahar, kaluar ge engke bari oge. Cerita karunya ka kolot. Ngagugu meureun daek atuh. Kawin ka cepuldan, bari moal mikiran di si Sukma. Jengkel kalau nepugu lah. Apana saya nama Allah heula si Nyai, supaya daekin kaluar heula. Sina dahar heula, babakuna makarunya, da meureuna lapar, geus tangtu. Komo iya pangawakan budak. Jeng awewe deingke mah, mun geus daekin kaluarnya, urang tanya, cing bener. Pokna bumimi nyarita lemah lembut, leleing mangaruhanu jadi salaki. Sangkan ngagugu tur sangkan daekeun ngoloneng Yanti supaya teu ngerem wae di jero kamarna. Ngaso heula, ngaso, ngaso. Caritaan kitu anggul ngarengha parita teh paramitra panjang naker. Tuh geranya. Oh, ibuna. Munya ge ibuna nya ka si Nyai, ibuna kudu bisa mangaruhan si Nyai, sangka nurut ka apa kitu. Nya kahayang ibu mah kitu. Si Nyai keukeuh mungeun teu ngagugu. Mung kacepul dan keukeuh hayang ka Sukma. Geus kumaha deui atuh aya geus kieu. Aloh. Sigan nu satuju anak urang kawinkeun ka si Sukma. Nya mimiti nama teu satuju apana, tapi batana anak urang nyiksa awak. Moal boah bakal ancur pipikiranana, bakal gering hatena. Mending tuturkeun we kahayangna, leteran ibu yakin si Nyai kahayangna teh geus moal bisa ditawar-tawar deui. Geus moal bisa dionget-onget deui keukeuh pageuh. Kukuh pengkuh miharep ka Sukma.
Jadi batanu jadi anak gering, sok sieun kumaha onah babak eta baru karena. Mending keneh antep we, nu penting mah tenang hate. Da karepna kalaksanakeun teu naon-naon si Sukma eueuh kaboga ge. Asa nu jadi anak bogoheun. Heuh, nu maca koreng karep kitu teh. Baba mana jan kumaha ge moal, moal rek nya tujuan si Nyai kawin ka si Sukma. Era ku batur. Cenah beureun anak juragan dulah jalma jugala. Jalma pangbeunana ieu di desa boga minantu ka anak cacak kuricakan. Katboga besan ka jalma gunul eueuh ka baleg. Buka gablek mah wirang atuna ha. Lain deui ngarakacakna hate Bumi. Ngadenge omongan salakina keukeuh dina pamadegan. Keukeuh teu doa mun Yanti kudu kawin ka Sukma. Kudu kacep buldan bae. Bumi ngarahuh bangun anu seungeuh. Palebah dinyana mah para mitra memang. Manehna ge apa anak kana kaayaan nu jadi salaki. Pamadeganna teuas, gulat batu. Alabatan batu karang, karepna sok tara beunang dionget-onget. Nya sifat padulah kitu teh nurun ka Neng Yanti. Lantaran Neng Yanti ge mun boga kaahyang teh, tara beunang ditawar-tawar saperti ayeuna apanan. Keukeuh Neng Yanti miharep sangkan laksana ka Sukma. Kajeun ngerem maneh, kajeun teu dahar teu nginum sapoe sapeuting. Sarta boa nepi ka iraha, bahkan teu laksana sapanaja teu hasil sapamaksudan. Yanti beki tarik cerikna batana beki, batina beki nyeri pohara. Begitu genah nutaya babandingan anak lantaran kadengi. Kalayan jentre naonu diacapkeun ku bapana. Eta sababna Neng Yanti sasama taya eureuna dina jero hate. Kang Sukma, tulungan abdi kan. Apa keukeuh dina pamadegang, teu doa teu satuju abdi nikah ka akang. Padahal keur abdi makang. Kang Sukma kajen pae, jadi bangke kajen raga paturai jeng nyawa. Patan teu tiasa laksana ngahiji sareng Kang Sukma. Kang Sukma tulungan engal geura sumping. Ras kana kaayaan inung nu geus lea hate. Sigan mia tujuan kana pakarepanana Neng Yanti ngarasa sugema oge. Ngarasa atoh nu aya deui-deui Neng Yanti ngagalindeng dina hatena. Hatur nuhun ibu parantos ngawidian abdi nikah ke Kang Sukma. Tersangki ibu nukabitna te doa. Aina parantos doa parantos satuju. Mangkadun apa we? Mira atu apa? Bakalnya tujuan bu. Kitu para mitra dina geran gesa sambatna Yanti dina tungtung hate. Dina sela-sela ngabangik ngacirik dina sela-sela tugena hate. Sasa terus manehna diayun amin dina kaaya nu pohara tungara tungara hate. Heuh, waktosna sae para warga sadaya. Dugi ka dieu heula carios nyambung nu judulna nyaeta duriat kabawa ajal. Mang Jaya sapara kancana haturkeun nuhun saha ieu para mitra sadaya nu ajalna? Heuh, ieu pertarosan ye. Cacan tiasa kajawab naha Sukma atanapi Yanti nuka bawa ajalna para mitra sadaya atanapi Yanti yuk. Margi para mitra dina ceras-ceras sariosna nusala jena ayah judul Marakayangan namun serina tetap duriat kabawa ajal tanpa salah sahiji ya para mitra sadaya hiji pertarosan maka wilujeng kadun baik kasadayana premios